الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anun gusti unsur mugi-mugi ngelarikan gusti nafahati ridwani kana singit-singitna ridwan gusti alaika syabdu qadi ajelani wa amid dan serai mugi-mugi maparin pitulung gusti ka abdi sadaya il asori kelawan pirang-pirang rahasia Allah tiauda tahanu tasnitipkan gusti kana itu asrar adai kasyabu qadi ajelani wa kana serang kabuktusan syabdu qadi ajelani radiyah mugi-mugi mikari dosa Allah gusti Allah anhu kasyabu qadi ajelani eta sari adami anu gampang cisocaan syadidal khosyati tur anu kacida banget sieun ku Allah katirol hebati tur anu gede wibawana nu ayana ageung wibawana mujabat dakwati tur anu disubadanan doana karimal akhlaki tur anu mulia akhlakna tayyibal aroki tur anu seungit anu harum kesangna karingatna abada nasi tur anu pangjauh-jauhna manusia anil puhsitina pagawean awan wa aqrabahum sareng anu pangleuwih caket-caketna ya nas ilal haqqi ka Gusti Allah nu maha hak syadidatul basi tur anu kacida nyeseulna idan tuhikat di mana nalikana dirumpak atanapi diruksak non maharimullahi pirang-pirang kemuliaan Allah azza maha luhur Allah wa jalla sareng maha agung Allah la yagdabu tarabandu itu syahabdu qadir li nafsihi karena awak sorangana syahabdu qadir walayan tasiru sarang tara yungkan pitulung syahabdu qadir li gairablihi kasalian pangeranana syahabdu qadir walayan rudu sarang tara nolak syahabdu qadir seilan kajal manu jajaluk walau bi ahdi sawbahi sanajan kusalah sawijina dua raksukana syahabu qadir wakana sarang kabuktasan non at-taufiku fitulungna Allah etaridahu jantan salendangna syahabu qadir watayidu sarang kabuktasan non at-tayidu at-tayidu katukuhan manahna keteguhan manahna syahabu qadir etamu'adidahu jantan kekuatan syabdu qadir wal ilmu sarang kabuktasan non ilmu na syabdu qadir etta muhatibahu rekaran bersihkan ku syabdu qadir wal korbu sarang ayan kabuktasan non al korbu cakat sarang Allah etta muayidahu jantan perkara anu ngukuh kena syabdu qadir wal muhadaratu sarang kabuktasan non al muhadaratu hadir serta Allah etakan jauh jantan simpenan syabdu qadir wal marifatu sarang kabuktosan non al marifatu marifat eta hikmatahu jantan lumaden syabdu qadir ka Allah wal hitabu sarang kabuktosan non al hitabu pituturna hitabna syabdu qadir ka Allah eta masirahu jantan lempangan syabdu qadir jantan perjalanan syabdu qadir wallahu sareng keputusanan Allah du pangdirikna syabdu qadir ka Allah atas sapirahu jantan cukang lantaran wusulna syabdu qadir wal unsu sareng keputusanan al unsu betahna syabdu qadir sareng Allah atana dimahu jantan
rencangan wabrol nasyabu kudur wal bastu sarang kabuktosan non al bastu makom bastu makom bastu watanapi makom tiasa ninggal kana sifat jamalihana Allah etanasimahu jantan jantan angin sepoi-sepoi nasyabu kudur wasidku sarang kabuktosan non asidku sifat jujur nasyabu kudur etta royatahu jantan bendera nasyabu kudur Al-Fatuh sarang kabuktosanan Al-Fatuh kabukana hati eta bitu atau jantan dagangana nasyabu qadir wal hilmu sarang kabuktosanan Al-Hilmu sifat bijaksana nasyabu qadir eta sina atahu jantan pagawaya nasyabu qadir wa dikru sarang kabuktosanan ad-dikru dikir ka Allah eta wazir wa jantan patih nasyabu qadir Al-Fikru sarang kabuktosan Al-Fikru mikirna atanapi tafakkur nasyabu qadir eta samirahu jantan babaturan rejeung nasyabu qadir wal mukasyafatu sarang jantan nun al-mukasyafatu waktosan nun al-mukasyafatu kabukana hijab eta gidahu jantan katuangan nasyabu qadir Al-Musyahadatu sarang kabuktosanun al-Musyahadatu tiasa ninggal syabu qadir ka Allah atas syifa'ahu jantan ayana ubarna syabu qadir wa adabu syari'ati sarang kabuktosanun adabu syari'ati adab-adaban syari'at atadahirahu jantan tatanan lahirna syabu qadir wa usapul hakikati sarang jantan sarang kabuktosan non usapul hakikati pirang-pirang sifat hakikat etas saro irahu jantan pirang-pirang tatanana sirna syabu qadir atanapi batinna syabu qadir dia mugi-mugi ninggal bendu atanapi ngariduan sallahu gusti Allah anuka syabu qadir Karena sarang kabuktosan syabu qadir al-jailani radiyallahu anhu eta yakulu ngadauh syabu qadir mamin muslimin kana lapad mamin muslimin hartosna mamin muslimin tepati-pati arijal mamuslim eta yang muru ngaliwat si muslim ala babi madrasati kapayunan lawang madrasah kaula anidomiyati tegisna madrasah nidomiyah illa khufafa angin bakal ngaringankeun atanapi ngentengkeun sallallahu gusti Allah anu kaeta musim al-adab kana siksaan yaumul kiamat dina poe kiamah wa kana sareng kabuktosan saha muridu pirang-pirang muridna syabdu qadir wa muhibbuhu sareng pirang-pirang pika cintana atanapi penggemarna syabdu qadir radhiyallahu anhu eta hum Eta hum utawi itu muridun muhibbuh Eta asadu pirang-pirang jalman bakal bagja fi dunya wal akhirati di dunya sareng akhirat Laya mutu mau waka maut sahaduhum salah sahijina iya muriduhu muhibbuhu illa ana taubatin Angin kalawan netepan dina kayaan taubat sadiqatin anu benar Walayah ruji sarang mawaka kalwar etu si ahad mina dunya ti dunya ila ala tubutil imani Intang tina tepan kana kayaan iman wal islami sarang islam Walayah isyu sarang ayana mual hirup etu si ahad ila ala tama min nikmati Angin kajabi netepan kana sampurna na nikmat waridwani sarang karidwana Allah